Hasum, saur bapak tadi terus kabaca ku abdi manahna ieu nuju baluang bapak ngeunah-ngeunah sia hirup di dieu dikiriman ongkoh ti puseur dayeuh teu sangka miyuni ucing kalakuan teh alah ka bapak ka abdi teh saha kan kabeh ti bapa nepi ka anak teh da tiba heula oge bapa titah nyingkah urang teh acu nepi ka urang teu ngeunah disebut meuyuni gamang meuyuni ucing hapanduk nu gamang teh ucing teh kalakuan teu beda ti eueuh-eueuh teu sangka paingan nepi ka eueuh nanya-nanyakeun acan ka puseur dayeuh ku ayana kaayaan di puseur dayeuh keur kaayaan baluang sararea nah aya kajantenan naon entong api-api siap urang kajar di kamanakeun ayeuna layang jamu sakali musada anu dibawa ku mararaneh Mm-mm-mm-mm-mm.
kaayaan layang jamu sekali musada lambang kagungan negara. Malah anu sok dirayakeun unggal sataun sakali. Kari-kari aina dipaok eta teh lambang kagungan negara. Naha teu satuju ku ayana lambang kagungan negara? Mun geuleuh-geuleuh kunaon, mun ngewa-ngewa kunaon. Si horeng aya di Amarta teh sia tiba heula ngan ukur jadi tumila. Boa-boa bapak. Ngeteh heureuy dudungan teh kitu. Ah, tanyakeun atuh kanya, Pak. Layang jamu sekali musada ku kupingan teh teu aya, potong nanyakeun. Uluh-uluh aya enak. Daek teu daek ieu layang jamu sekali musada. Boa dijual sia ka nagara nulian. Atawa maneh jadi pengkhianat teu satuju di negara diayakeun lambang kagungan negara. Uluh jisim abdi teh bujeg hingga kanyari nguping oge nemeseun eta ica dipsa aya na ujang lu nah kita saurna teh kumaha sih. Nuneangan kaki du lapur kawetan teu aya ka kaler weleh ka kulon lowong. Da paingan diteangan moal pangih da sia bangsatna kabeh. Aduh aya anak saur saha ieu teh geurat. Panuhun bae ulah kalebetan pangaruh anu sanes agan. Mangga urang sami-sami pilarian sareng jisim abdi nun. Terumaos jisim abdi kedah suraling kitu. Ampun agan. Saur saha ieu teh jisim abdi anu malingna. Montong lobat carita ayeuna keneh ku aing di podaran. Sanajan nepi ka kumaha we. Tanyo semar iya naon. Uluh ujang. Weh nolain huru itu gini. Weh gan. Abdi pada ngup. Iya weh pada naroskan iraha teu aya na eta pusaka. Aya ay sabulan ma. Dasa sasi teh dapun bapak ma teu kamana-mana. Teu kamana-mana. Dapuku bangsat. Sien teu kaciri. Sien kaciri. Bisaan sia. Paingan tiba heula cenah si Semar mah jelemana teh nyemput bundini nu caang. Da buktina geuning ayeuna kakara meunang beja yen si Semar anu maligna jeung saanak-anak. Paingan tararenang. Paingan danggang buncis da payu. Kumaha karepe teh nya? Iya. Jiji kana perusahaan jeung kitu. Ada ai nu geuleuh mah kitu biasana ge sok diremet nanaon ge. Nya. Nya. Di kamanakeun sia cepot? Teu terumaos kulan. Panginten abdi da gedang giring tanggung jawab upami lambang kagungan nagara teu aya masin magawe urang pilarian sareng jisim abdi. Sanaos dugi ka lak-lak naga paripaosna teu acan ka pendak mah urang pilarian. Pan maneh bangsatna. Lamun maneh milu neneangan dina harti sarua wejeng neneangan seuneu mamawa obor. Wah. Moal meunang moal. Nya. Tegerakeun kategan pae, ngaku nuhun, teu ngaku dipaehan bae. Naon ba? Nyingkah jang. Jauhan nu keur nafsu macu. Jigjag. Ai bapak, keneh dewek lo bisa nyalametkeun sorangan. Amung hayang bapak heula ini. Kayak kumaha mun bapak dipaehan abdi pire ku kudu cicing. Abdi dihayangi milu pae. Oh kitu. Iya heug. Jisim abdi teh teu rumaos. Bener teu rumasa Semar. Leres, pindah stiker sayang tumampara. Semar Badranaya disabet
ti corona nanging ngadak-ngadak Arjuna oge. Panon si meuteun ku ayana Semar Leungit tanpa lebih hilang tanpa karana tina paningali. Rupa-rupa Arjuna kalah nafsu ngahudu-hudu. Panjar talelo mawar. Sukang kagila-gila, kagila-gila. Dendera nafsu, kagila-gila. Wis kena dikin pinas dikersa, ya. Kidul disusul kawetan diudak kakaler oge di hebatna bapa teh euy kitu euy luar biasa leungit tina paningali leuleuh si buru-buru teh buru-buru ya. Memang dapu gugus jauh di udak mua benang. Anu baka bisa ngeberik lintang tiye pusaka Sarotama. Anu baka bisa mutuskan jiwa raga dina salah sahiji maneh duaan. Kurang aja. Arjuna nyepeng gunewa bari panah parantos dikait kentung tunda. Astra jingadawala sasat bari disasar diala nyawa dipetik patina. Rasakeun satemu. Sorosan borok ya. Pasti teu bisa dipungkir kadar teu bisa disinglar papasten anu tumiba. Dawala barang ngareret ka tukang
sarang pisan sarang ieu panah datangna. Atuh ieu ti koroda wala kapangang. Getih nyak selak. Wayana dawala kasanak angin kaluhur ku tarikna senjata. Kacanak ku tanaga panah lir kabawa angin. Lu getih naon ieu nyak selak dulu. Getih. Lah. Lolo itu si dawala di luhur. Lah. Lolo aneh pinjan jaib ieu dawala ngadak-ngadak ayat cahaya nu ngabelesat nyamer kana ieu layon dawala putra Semar Badranaya ya di sana lungsur ka hiji tempat sayang widi widi dawala anu parantos ngagoloh goro ti korona aya nu nyanak ti awang-awang cahaya anu ngawujud jadi manusia. Kuniraha ngandika dawala anjeun jalma anu teu tua jeung teu dosa memang kitu numutkeun skenario yen tetep kudu ngalibatkeun jalma anu teu tua teu dosa sabab moal kapangih asli na lamun kabeh teu ngalibatkeun diri sabab kaagungan pangeran anu sakitu seueurna para robuna para pangurus anu sakitu teu eureun-eureun dina sumujudna ka Gusti nu kagungan kabeh hartina aktif kabeh hartina ngalibatkeun dirina nepi ka ngawujud nu jararadi ayeuna mangsana keuna kamaneh pisan saolah-olah sekeseler kaula dawala memang meureun kudu kieu jadina perjalanan hirup jeung romantika kahirupan waras tumakaning jati jati tumakaning waras waluya kulit patepung di jeung kulit daging patepung di jeung daging tulang patepung di jeung tulang getih patepung di jeung getih urat patepung di jeung urat kalayan kodrat irodat anjeunna widi anjeunna rido anjeunna rahmat anjeunna
mujizat anjeuna, hikmat anjeuna. Cager maneh. Dawala damang teu sakara-kara. Lilir yang merbangun. Lilir ya merbangun kayang ngimpin saresa kedapan. Aduh, di mana ieu teh? Di hiji tempat. Akhirat sanes, akhirat. Nah geuning akhirat teh dunya keneh. Nah ieu makhluk naon seungit kastori angin-anginan kakara aing ngameuk kastori kieu ye. Nya. Lisah mana ieu? Lisah beda alam. Minyak lisah beda alam kumaha? Sabab alam maneh jeung alam kaula geus beda. Kayak tadi ka kuping ku abdi, abdi teh ieu teh di akhirat, akhirat. Geuning dunya keneh. Akhiratna beda. Sabab alam akhirat teh beda-beda ngaranna. Di alam akhirat teh loba deui alam. Di antawisna alam barjah, alam malakut jeung sajabana. Hei. Suhur geuning alam teh nya. Saha panjenengan teh? Ngaran kaula. Sumuhun. Tunggal. Ulah tunggal. Tunggal mangan hiji. Tunggal keneh maneh kaula, kaula maneh. Lamun diukurkeun kaituna mah maneh teh anjeunna keneh kaula ge anjeunna keneh. Sabab maneh jeung kaula jajadianna keneh. Jadi alam akhirat maneh ayeuna teh nyaeta alam akhir tina pagawean maneh nu tadi ayeuna karasana. Sanajan maneh meunang kapeurih tapi karasana ayeuna. Ti ayeuna kahareup maneh bakal tenang jiwa raga maneh. Bakal tengtrem jeung ayem. Ngandek nanyakeun heula. Dawala, ke geuning uninga kangaran abdi? Memang apa? Dupi salira teh kumaha pencak kakina ya jeung abdi? Maneh teh boga bapa. Abdi teh gaduh bapa. Saha? Nya Semar. Tah Semar teh boga bapa. Semar teh kagungan Rama kaula. Ruben. Lain, lain Ruben kaula mah. Ngaranna kaula teh Sang Hyang Tunggal. Bapakna Semar, jadi kaula kamaneh teh incu. Gusti. Ya teh aki abdi. Alah. Ai aki ngora keneh jeung kasep ai aing incuna goreng patut. Nya sabab kaula geus beda alam. Geuning di ditu mah anom wae, da di ditu mah eueuh nini-nini, eueuh aki-aki. Rekep deng-deng papak sarua. Di alam mana? Di alam katunggalan.
Oh, jadi ditunggalkan mah teu aya nini-nini, teu aya aki-aki, hartina rekep dengdeng papak sarua. Sarua kabeh pada tunggal makhlukna. Tah lamun maneh hayang salamet dunya jeung akhirat pek geura tunggalkeun kanu kitu kanu kieu oge da kabeh oge tunggal makhlukna. Maneh ulah wani-wani nyaci, ulah wani-wani ngahina jeung mitnah ka batur sabab eta anu disebut batur ku maneh teh sabenerna mah tunggal keneh anjeunna. Hei, jero ieu. Dalem, dalem. Dalam kaum jadi tunggal keneh itu tunggal kunaon maneh pangna paeh dipaehan kusaha ku Arjuna ayeuna hirup deui hirup dendam teu ka Arjuna. Margi abdi mah nguping katerangan. Naon? Yen hirup mah kudu ngahampura ka jalma anu geus ngadoliman urang. Bagja dawala. Batok bulu eusi madu maneh. Panginten mana kitu ge eta teh kapangaruhan tuluy nu mangaruhanna teh dipercaya. Jadi hartosna teh nemongkeun anjeun Gusti Arjuna teh lemah jiwana. Nu mawi ngadoa we mudah-mudahan juragan Arjuna teh cing jemar, cing langkung iman takwa ka pangeran. Datang tosna oge upami dihongkeun mah ku anjeunna pangih jeung aslina. Da moal pasti bakal boga rasa kaduhung. Nu mawi ku abdi bakal dihampura. Aduh, nuhun dawala, ujian maneh ku sakitu ge geus katarima. Tapi maneh teh kudu ngalibatkeun diri ieu kajadian teh perlu rengse. Sabab lamun teu direngsekeun bakal terus-terusan fitnah ka kulawarga maneh. Kantenan kulan, nanging saha pengacara na abdi teh da puguh ah. Naon atau nu dikudu dipake buruh abdi? Hartina teh kudu rangaek memeh tanukan abdi teh. Nya pengacarana mohon keun we kaula. Aki maneh nu jadi pengacarana. Aki teh advokat ongkoh teh. Advokat naon advokat teh geuning sok di jus apuket tama. Atawa nu hajat panginten pan eta teh nu hajat teh kagungan advokat apukah eta mah atuh nya tong heureuy aki mati is ah nya. Nuhun atau aki berat nyuhun berat nanggung kulan mung kedah kumaha ngarengsekeunana keneh urang manunggal teh parkirna teh dina kamanunggalan parkir didinya didinya lamun teu parkir dina kamanunggalan urang bakal kalunta-lunta kumaha cara sangang katangtosanana. Maneh kudu ngalalakon ayeuna. Rengsekeun ieu pasualan. Jang. Dewek jadi artis. Nya jadi selebritis. Dek ngalalakon aing. Nya. Manya nu boga ngalalakon pe ka orang ngonyol kieu goreng patut atuh cingkase pe sapertos Dede Yusuf. Nya. Nya. Hayang maneh disalin kantenan
hayang maneh disalin kan tenan bener mohon peureumkeun panon maneh ayeuna ayeuna ngan omat ulah terus hees moal nya Sang Hyang Tunga Watek Wantos Sacidumatu Sakecap Nyata Salamina aya dina kamanunggalan ieu dawala leungit diri nu sayakti ilang warna nu sanyata jadi satria kasep ngarempreng koneng nu recah ya sesekar ninglang resah kia sesekar ninglang caka aya gilang gumilang dawala alah abdi ya sabak awak maneh yang lepi ka gining kieu ya aing tuh make karemong. Aduh. Eyang pula. Berat nyuhun, berat nanggung, berat narima keunana ya abdi. Nya. Moal moal disebut uu ayeuna mah abdi teh. Nya. Kasepnya. Alus eta pakaian eh usaha jelema mah tuh nya dawala abdi dat sifat asma apa dat wujud sifat rupa asma ngaran apa pagawean wujudna geus robah sifatna ngan asma maneh kudu digenti sawios asma mah gentos e kumengi ieu lain asma batu kimah asma teh ngaran jenengan oh sumuhun atuh tos e dawala sutisna ngewa Atanapi Abdal Adawala Abu Bakar. Nya. Eta mah Bupati Bandung Barat atuh. Sumuhun. Kinten-kintenna saha atunya? Raden Putra Bangbang Dawala Anik Wijaya Kusuma. Tong eta. Atanapi Dawala Eko Patrio Ula Saha tuh Pinggaranin maneh teh Bambang Surya Ningrat Surya Ningrat Aduh Surya hartina cahaya caang maneh teh sabenerna mah nya ge goreng patut maneh teh teureuh ningrat yang kakaranya ho aing mah geuning teureuh gedean nya teu sangka baheula mah aing di lemur teh jadi lebe nya ningkat jadi lurah nya sugan kana jadi camat nya lurah Cilangu Pasir Langu genah lamun make eta ngaran ah sae ah cekap lah nya cocok tah kitu nanging
Kumaha ieu abdi tos kieu? Naon pagawean abdi ieu anu bakal ngahasilkeun jeung nyalamet lambung aya keur kauntungan sorangan mah? Ieu mah hayang kauntungan balarea we, kauntungan nagara jeung bangsa kaula. Alus. Wayahna maneh teh saat sana ngarengsekeun ka Arjuna supaya aya pangwarah ka Arjuna ngan omat tina ngawarahna ulah aya dendam hate. Ieu mah supaya eling we, jadi doa teh buktina dina gawe maneh nyaeta pangwarah. Lamun tina dendam engkena yakin bakal loba murang maring anu temahna jadi tindakan anu anarkis. Lamun ngayakeun tindakan anu anarkis engke bakal kanyahoan ku batur, bakal kaciri lemahna maneh teh jiwa. Oh, da kedah profesional atuh tah eta. Sumuhun. Sae. Samemeh maneh init kaitu wayahna maneh kudu boga heula pamajikan. Gaduh bojo. Ah. Wah, gaya nu daek ka jelema sangsara kieu. Bogoh moal nempo hartana. Engke ge ku nempo rupa maneh bakal bogoheun eta awewe. Urang mana urang Pasir Langu? Lain. Urang Cimareme? Lain. Batu Jajar? Lain. Ganasoli? Lain. Ganasasmita? Lain. Atau napi Ganasrongeng? Geus. Tuh. Di nagara Purbakansana aya hiji putri geulis kawanti-wanti endah kabina-bina lucu taya nunuruban. Ayeuna teh bapana eta awewe kakara boga minantu tapi kajelema anu bisa ngelehkeun patihna. Tah wayahna elehkeun kumaneh? Tangke maneh bakal meunang idangan atawa hadiah? Hadiah Nobel? Lain, putri anakna. Tah kitu. Asik, jang. Teu sangkanya. Tah ieu bukti kajelema anu sadar, kajelema anu sobar, kajelema anu teu dendam, kajelema anu sok ngadoakeun ka jalma anu ngadoliman urang. Buahna maneh bakal meunang widadari. Nyaeta putri geulis ti nagara. Jig. Hayang naon maneh di dinya mah sabab eta nagara bakal diwariskeun ka maneh. Gusti. Jadi aing boga mio teh ah. Nya. Ulin ka Pasir Langu teh kana mio we bareng-bareng. Nya. Ka jalan-jalanna moal unggal palintangan we kitu kana galeng nya. Nya. Parkir motor teh moal dina mage tempat parkir moal di mana dina tihang listrik digantungkeun. Nya. Atawa dina parangong waluh. Jig maneh geura ini. Sumuhun da atuh sagala rupi oge kedah sareng elmuna sepuh. Naon? Kedah sareng elmuna. Jeung aing ngaran Bambang naon tadi teh? Suryaningrat. Suryaningrat aya sorak ieu teu naon? Nyaeta kudu dirobah. Sing rada ngeunah we meusan. Kumaha? Sok. Kokotor nu dina ti koropi ceun dehemkeun. Aduh. Sok ngomong. Kaula nuhun. Ngomong atuh. Kaula nuhun. Tuluykeun. Kaula nuhun.
Ya, entep tina tangka kai. Tong dikitu-kitu atuh ngewa. Aduh, cekap sakirupina cukup. Ade-ade. Kumaha kadanguna ieu sora kaula? Cukup. Nuhun. Geuning loba ade-ade di seueur. Di antarana ade Ari. Ade Dodi. Ade Karsa. Ade Rono. Aya. Syukur bagja kumbayangan. Sarang adean deui. Geus cukup loba teuing maneh teh. Saya. Dupi ilmu. Tah. Ieu meureun anu disebut laduni teh anu jarang pisan kena na kajelema. Naon? Sagala rupa gejeng ilmuna hayu kapan eyang tadi sanggup jadi pengacara maneh. Keun bae di mana nyarita meureun eyang nu nyarita. Ngan maneh ulah mawa karep sorangan. Jeung cing bener susuguhna ka eyang. Naon atuh nok hayam? Dawegan cikopi pahit. Kupat leupeut nangtang hujan. Kupat leupeut tang tang kolentrang. Tuning jadi aing ka bawah. Tang-tang angin maksudnya. Laras. Jadi eyang dek manunggal jeung wujud hidup. Dek asup ngebaju miraga sukma ka hidup. Oh, sae mangga. Sok mepek bayu maneh. Mepek bayu teh ulang ngarenghap dina waktu 3 menit atau 5 menit. Mangga polong-pongkeun jalan keur eyang, kosongkeun hate, bersihkeun hate. Mangga lajeng ieu ka manunggalan lebet kana gua sareup bae kita. Kanca bejana ya saya marah cenah kanca. Aduh. Kabeneran. Neneangan nu jadi adi meureun nya teteh nya ah kadulur. Deng delet deng delet teng tumila reung itu mah deng delet deng delet teng tumila reung itu mah oh sayang. Boneka cantik dari Singapura boleh dilirik tapi aina lapur ah. Miring ngelangkung ah. Kesakedap rusuh. Sakedap kesakedap kurang ngobrol heula ah. Rusuh. Rusuh na teu aya waktu. Seueur keneh kapriogian sakedap we urang ngobrol. Rusuh make beurang. Ke bisi teu boga ongkos ku kaula di ongkosan. Duka upami kitu mah. Aduh. Euy dewek teh jadi sulang-seling hirup teh euy. Da jelas ieu geutis sidawala anu nyakcelakanna deuleu. Di mana piragragenana? Milarian naon? Dulur ulah. Saha? Dawala ngaranana teh. Ngaranana? Dawala, dawala. Pangna di teangan? Bangsat. Dawala teh bangsat. Bangsat. Dipaehan tak kudu boga barang. Cecermet duka di mana ieu mah ayana? Dede. Dituding maling kurang dulur abdi teh, abdi teh jadi sulang-seling eta da.
kaedanan ku dulur da atuh da geus teu kumaha jeung dulur ngaranana ge. Abdi teh sakapeung ngaco hirup teh. Naon rada karem bawa aing teh disebut gelo teh atuh kitu. Sakadeung eling deui. Sulang seling abdi teh. Deudeuh dupi salira teh saha teh? Ngaran kaula Bambang Suryaningrat. Wah, hade ngaran euy. Bambang Suryaningrat. Di mana teh? Kaula teh sabenerna teu puguh panumukan kieu apruk-aprukan. Ye. Anak jalanan? Hmm. Alah. Tapi kasep ge gini ah putra menak ieu mah. Tapi kaula teh teu puguh bapana ieu teh, teu puguh lemur. Kek dupi eta kagungan dangdanan kitu ti mana? Warisan baheula. Uluh. Warisan ti Palurah Andi nya. Warisan ti Palili nya. Ngan warisan di Palili teh dipiapikeun ka Mang Dasri. Ku Mang Dasri dibikeun ka Yusuf. Kitu. Tuh aya mobil dewe ngaliwat. Haduh. Jadi pangna dipaehan teh dituding maling kulan kudunungan. Ngaran-ngaran nasib anu leutik kulan ah eleh teu meunang eleh lompat teu meunang lompat paribasana dendam abdi ka dunungan mangkaning eta teh diasuh ti lelemut ya kodakot ti jaman bolon di ongklet ti lelemet ari geus gede da teh mulang tarima pajarep abdi puak paok nya anu jadi korban mah pun abdi da abdi mah kabur lompat jauh deudeuh. Kumaha lamun pindah ngadunungan? Abdi mah kajeun teuing pangulikeun motor rek ngojek gue jeung tibatan kudu pindah dunungan. Jadi harorea ngadunungan ka Arjuna. Moal. Nya ngan hate mah di ditukeneh maneh teh. Ah, tong sok kitu. Eta mah kana harewos na mah. Nya. Kitu kulan. Ngaran maneh teh cepot bapana Semar adi nu dipaehan da wala ai ngeunah-ngeunah abdi teh boga adi paeh teh sabab warisan ka abdi kabeh tanah nuhun kulan aya sabaraha hektar tanah Semar teh 7 tumak setengah nya anu tilu tumak mah keur digadekeun eta teh. Eta tanah sakitu. Itu kulan. Sanggup lamun ngadunungan ka kaula. Mangga. Asa kudu puguh we sabulan-sabulanna. Hayang sabaraha sabulan? Nya sabulan mah hayang 30 poe we anger. Lain ieu mah gaji duitna. Abdi mah hayang nemongkeun heula gawe we, Aden. Nya, nemongkeun heula gawe sakira-kirana goreng atuh abdi pangnyarekankeun. Abdi moal ieu mah makan dunungan ka sasa ge baka getol ieu mah. Nya. Kitu lah. Moal-moal belang betong. Moa nampi jaipongan ini mau di. Aduh, ampun. Hek atuh lamun kitu. Ngan abdi teh pangmaleskeun né, kulan. Pangmaleskeun naon? Kana kanyerian dulur abdi ka saha? Ka Arjuna. Lain males tina ngewa ieu mah pangwarahkeun né supaya manehna teh eling. Ulah loba teuing ka pangaruhan kunu sejen. Kapan ku pangeran oge geus dibejaan dina ayat gini anu sok haharewosan kana batin urang teh nyaeta ti golongan manusia jeung golongan jin nya
Minal jinati wanas ini. Surat naon teteh? Dina surat Anis gitu. Anas, taeta surat Anas. Nya. Uni enggak ada surat Anas di mana? Di Subang seueur ning Anas. Ganas eta mah atuh aya nya. Ai ganas mah teu make surat, geung ngange. Kumaha? Handayat omat butuh ganas sisa truk ngeuning eta suratna aya. Nya. Sakit tuh hayu tuturkeun kaula. Sae. Kaula terek nanyaan, kaula terek kawin itu ka putri raja nagara. Anu disebut nagara Purbakencana. Mangga enggak kurang. Ngiringan we anu mah sakit we pangmaleuskeun. Sareng deui abdi teh pangneangankeun anu ngaran Dawala boh bangkena boh hirup keneh. Keun dibantuan ku kaula engke. Asa kaula anteur de kawin heula. Ngiringan deui ah. Hm, ngiringan. Iya, ya. Rek nanyaan euy. Oh. Eta teh geulis eta kan. Pi bojoan kaula teh geulis putri raja. Sugana tuh abdi ka indungna. Apan indungna mah aya bari salakina. Mitoha kaula. Iya urang paehan heula we. Hayu tuturkeun kaula. Siap dah. Lapar? Iya. Mari eta we saja jalan abdi rek ieu. Aya walungan urang geus heula jadi. Hayu.